Ai dia di bener kan dah. Anu kamari teh naonna klep na eta. Heeh, bocor. Oh, engke ku aing nu modalan atuh. Ari sakirana ieu mah sakirana kudu aya barang beuli mah. Enak padahal mah mun di ieu dah moro bajingnya. Oh, tuh bajingku. Ayo belah ditu tuh bajingna. Eh, manuk beng, alus. Gep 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 bajingna. Eh, manuk beng, alus. Beng. Itu alus, aduh, aing mah. Wah, beng, beng. Hi, beng. Ro beng. Hah? Ro beng kali. La ilaha illallah. Leungit. Ya si atuh astagfirullahaladzim. Wih ka eli gagaman. Aduh. La ilaha illallah diajak ngobrol teh itu manuk alus. Geuning kalah ulin di dinya sih. Lain masalah manuk-manukna. Aing murag. Kalah tingkah di dinya Lain eueuh masalah gawe. Tingkah aing murag. Anjat ke dia. Eh, Kudu tingkah di dinya sih mih naha. Bo, Cep. Bo, kayun. Nyeri aingna. Lah.